Lamun di luhur aya Habib Rizik, aya Habib Bahar, anjeunna orang-orang luar biasa. Kurunguy deui aya Rhoma Irama, dakwahna ngalibatan nyanyi, anjeunna orang luar biasa. Hol deui Uas, Ustadz Abdul Somad, anjeunna orang luar biasa. Ustadz Adi Hidayat, anjeunna orang luar biasa. Ai kuring mah Pak keun bae jelema biasa. Sarua jeung bapak, bener salah osok, daek kedul osok, alus goreng ge osok, heuh ararosok. Heuh mata kula mentang-mentang disebut ustad irung make jeung ngabeukahan. Bener salah osok, daek kedul osok, alus goreng ge. Da ayeuna ieu teh keur katepelan ku daek pangaosan teh. Sakit we teh ge. Nu datangna urang pedah nana gerhana nu TikTok kitu. Hayang apal dina rutenan 210 eta ge pokolesehan hiji-hiji. Nah berarti ibu teh terlalu salah ngahargaan batur, teu bisa ngahargaan batur anu salembur.